Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun dumasar kana rapid test anu dilakonan ku 1.540 wisatawan di lalawak Puncak Bogor, 88 urang diantarana reaksi COVID-19. Kukituna Ridwan Kamil meredih warga sangkan kesalahan ulah pakansi. Satu tas ngokolakeun rapat babarengan jeung tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Jawa Barat, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun dumasar kana rapid test anu dilakonan ka 1.540 wisatawan di lalawak Puncak Bogor, 88 urang diantarana katoh yang reaktif COVID-19. Kukituna, eta gubernur anu dilandih Emil meredih warga sangkan kersaheulaan ulah pakansi. Sanajan kitu, pihakna satekah pola ngaronjatkeun kawaspadaan sarta bakal nyorang swab tes ka eta 88 urang warga anu reaktif COVID-19. Kita swab tes di atas 1.500-an dan didapati 88 wisatawan itu reaktif, mayoritas dari Jakarta. Sehingga saya mengimbau untuk menahan ini ya, karena kami akan terus meningkatkan kewaspadaan ke sana dan juga beberapa wisatawannya berkenaan. Apapun itu, kita ingin ekonomi Jawa Barat di Puncak Bogor, Cianjur dan pariwisata lainnya. Emil Ngembohan, pihakna bakal leuwih museurkeun panitenanana karena prak-prakan tes masif COVID-19 di tilu zona, nyaeta pasar tradisional, tempat wisata, stasiun katut terminal. Pangnakitu, potensi sumebarna COVID-19 di eta zona anu tilu teh kawilang gede. Budi Hartati, Bandung TV.